Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Anu kusim abdi di kahormat Pun abdi wa syaihi beserta keluarga besar al-mu'awanah, kurang doakan mudah-mudahan sing dipanjangkan yuswana ku Allah subhanahu wa ta'ala, menjembarkan rezekina, dimanfaatkan ilmu dunia sareng akhiratna. Moga terhilap kapal ustaz dan sanesna anu kusim abdi itu disebutkan namina satu persatu, namun insyaallah tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya kepada semua guru yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Aparatur pemerintah upami ayah RT 2, ayah RT genep, dan RT yang lainnya yang mungkin tidak kelihatan. Mudah-mudahan para RT bersikut pada jajaranana senantiasa diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak, para ibu, para santri, alhamdulillah setelah sekian lama, kurang lebih 1 bulan lebih untuk hitungan bulan ini, karena 5 minggu kita tidak sempat ketemu, tapi insya Allah mudah-mudahan wasilah dengan media pengajian ini kita semua senantiasa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena waktu sudah malam, masuk saja kepada request daripada panitia, yaitu tema tentang cara memperbaiki hidup agar tenang dan berkah. Kenapa harus tenang? Karena orang zaman sekarang banyak yang tidak tenang. Itu PRT Leo ya. Kenapa tidak tenang? Santri itu tenang, anggere balik baik. Komo untuk boga duit mah, ya. Aya nu teu tenang, anggere kawin bae aya. Aya anu teu tenang, galau, teu boga naon, teu boga setbox. Nyawa setbox? STB ya. Lain TBC, STB. Tapi ya penting ayat dimana sebenarnya mah nu gitulah, perlu jangan lah sebenarnya. Jaya nama tinggal di handphone ya, tinggal buka aplikasi, ada YouTube, klik YouTube dengan syarat ada kuota atau wifi, nyambung ya. Tapi dasar rezeki memang itu diduga-duga, ayo ngirim, ayo mere ya, ayah banget kan ubah barieu datang. Ayo kan ngajak maksiat mah. Ya. Ayo tak beraneka ragam jelema tenang teu tenang. Kunaon teu tenang? Karena yang dikejar adalah keinginan. Ya. Karena yang dikejar itu keinginan, jika bahkan bukan kebutuhan. Nah, pertanyaannya, orang butuh nikah? Butuh. Ingin nikah? Ya ingin. Mampu nggak? Nah, terus lanjutnya. Orang butuh STB, STB untuk apa? Saya tidak punya akses untuk menginformasi supaya ulah katinggalan zaman. Sebab sanajan urang leuweung ge cenah nama mun katinggalan zaman. Ya. Aku buat tahu boleh macam orang ini mah handphone. Selfie dulu datang mangga gitu. Kak ibu-ibu nanti moret atau biasa ya. Nah, kenapa kata? Pertanyaannya yang pertama, apakah manusia itu tidak boleh mempunyai keinginan? Oh kudu manusia itu harus punya keinginan. Supaya apa? Supaya terus melanjutkan kehidupan. Ya, satu. Yang kedua, supaya aya giroh atau semangat di dalam mengisi kehidupan. Lamun jelema kahayang mah tuh
Ya, coba terjelma edan kurang perhatikan. Hayang lu. Makanya lamun hirup ya, lamun hirup. Dalam dinamika hidup itu ada senang, ada susah, ada nangis, ada ketawa. Itu aja. Ya, anu tara susah, tara seri, tara susah, tara seri, tara bahagia. Mah selalu manehna mah biasa-biasa saja. Saja jelema edan. Coba orang tanya ku orang jelema edan. Jelema edan. Sia isukan ku yang dikawinkeun. Insya Allah orang nyucung gelis mah bunga tamu atau orang jelema edan. Oh kan sabaliknya orang tanya jelema edan. Saya suka kue yang dipaehan. Sedih moal Islam hirup embung senang, embung sedih, jadi jelema edan bebas. Yang kedua, jelema edan bebas tuntutan hukum syar'i. RT Leo jelema edan untuk kudu sholat, untuk kudu puasa, untuk kudu zakat, untuk kudu haji, bebas. Saking bebasna, kamana-mana teu make calana. Ya. Jadi wajar, manusia punya keinginan wajar. Ya. Manusia ingin kaya. Ciksa Islam melarang umatnya untuk miskin, untuk kaya. Ciksa. Justru orang Islam harus kaya. Ketika harta, ketika kekayaan di bawah tangan kekuasaan umat Islam, insya Allah sejahtera. Coba buka duit, bawa duit bager. Mami suka ngaji lain almawana, mohon. Geus boga aku can. Nyokot ke apa nak? Berat 10. Geus boga rokonan can yang penghadir, nyokot 2 pos. Eta nu hadir sok dibere cintara. Tara cenah boro-boro cenah. Bere amplopna saurang 50.000. Matut pilu di musola. Itu ketika harta ada di bawah orang Islam yang baik. Tapi ketika harta di bawah kekuasaan jelema anu koret, asana singkar kamari sih minta muludan. Jadi saya budak semua proposal dari tahu sih tak? Itu cina jalan tuh belum itu cina dekat loyang. Barosan neng. Kita RT sih nya. Lain kita sah, kita ustad. Oh aduh, ustad sah, ustad ubat. Ya, ada bermacam-macam motif gitu kan. Yang perlu kita ketahui, Islam nanya cuma 2, Mang. Cuma 2. Di mana orang menang harta? Anu kedua, dikamanakeun dibelanjakeun eta harta. Ya, cenah bima menang usaha, menang mangkalan, tina untung jual awi, alhamdulillah halal. Sanggeusna aya dina leungeun abdi dipake ka mana? Dipake usep atuh lain. Dipake naon? Atuh eta dipake jeung kaperluan sehari-hari di maslahat eta harta. Meunangna urang halal, meunangna dihasilkeun kana kewajiban urang di rumah tangga dipake ibadah. Tah eta kena timbulna berkah. Ya, yang penting 2 unsur eta terpenuhi ku urang. Di mana orang menang harta, dikamanakeun eta harta. Cuma sakitu eta. Eta mah urang nu boga MM-an, nu boga triliun-triliunan, eta mah tergantung urang. Sejauh mana orang mengais rezeki, sejauh mana orang menjemput rezeki, Allah geus nyadiakeun rezekina. Selagi didapati dengan halal, dibelanjakan kepada hal yang diridhoi oleh Allah, itu bahkan menjadi nilai pahala orang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ya. Kunaon urang teu tenang sebab urang mah teu boga rezeki, kadang-kadang kasieuna dicokot batur. Kasieuna. Aya jelema tumenta sedekah urang mah pura-pura geuring. Aya naon budak. Eta cenah men tanya plastik. Ubahna ditu usaha 2 minggu ya. Kok ngomongna di belakang? Saking bunga dipenta ulah-ulah ku batur, kadang ku pamajikan sorangan disumbut-sumbut. Coba bapana. Aya naon icip? Atuh eta cenah asamin. Nah. Ayeuna pan cenah poe ayeuna cenah pan kudu
kudu bayar bayar listrik, geus disada bae teh cenah token. Gas di ujug-ujug bea. Aju kudu cenah aya nagih cenah ka dieu. Naon? Atuh eta mah engok cenah. Aju itu panana keun deui cenah bayar semester cenah gitu kan. Hayo sia. Ya. Paling pusing ada gitu. Nah. Jadi pusing orang, hirup jadi tenang. Kumaha supaya orang yang tenang? Orientasikan kehidupan orang, entah itu di dalam kita mencari nafkah atau mencari uang, tujuannya semata-mata hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun orientasinya tertuju ke Allah, insya Allah orang tenang. Kerbogana orang dipakai syukur, ya. Kerbogana dipakai sabar. Atuh wayang nabe gitu kan, ai keur teu boga gas mah, jaloba suluh di ditu tuh. Bobongkotan awi kan awi. Teu boga suluh na mena ka santri tuh. Ya. Sabar. Keur bogana, atuh keur bogana syukur. Cirina syukur kumaha? Dipake untuk ibadah. Ya. Nah, eta urang lamun urang hayang tenang ya. Jadi orientasikan karena Allah. Bahkan aya hiji keterangan kieu min sa'adatil mar'i. Tina satengahna ciri kebahagiaan seseorang. Ya, dalam hidup hayang bahagia. Mudah-mudahan orang bisa. Yang pertama antakuna zaujatuhu sholihatan. Anu pertama orang boga pamajikan anu sholehah. Eta redaksi hadisna kitu antakuna zaujatuhu sholihatan. Urang lalaki boga pamajikan anu sholehah. Secara redaksi hadis. Naon memantak dina eta hadis dipuatna cuman zaujatuhu lain zaujun lalaki. Ya. Sebab dibalik suksesna seorang laki-laki atau seorang suami ada peran penting seorang istri yang membuat suaminya sukses. Contohnya mana? Rasulullah dakwah bisa sukses tadina di Madinah lain Islam jadi Islam. Apakah Nabi sendiri? Tidak. Justru Nabi dibantu seorang istri yang bernama Siti Khadijah. Khadijah saudagar besar, kaya, tapi hartanya dibantu, dipakai untuk kepentingan dakwah kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sukses. Kalau orang bisa gitu senang orang. Orang berangkat gawe, sanggeusna orang dijinkeun sarapan, dijinkeun kopi ke pemajikan, didoakeun. Dekat mana kakak? Itu biasa ke kantor. Di mana kantor? Itu di Gendong. Atuh cenah kami mah cenah ngadongakeun kakak saminnya. Mudah-mudahan kakak samin rezeki naloba. Paneng mau rezeki jang saya yang sia miji. Kan ayat komunikasi di mana suami bekerja, istri mendoakan. Berangkat nanti semangat. Ulah yang ngobrol-ngobrol kan gitu kan. Jadi yang perlu digarisbawahi adalah bila mana orang mempunyai istri yang soleh. Panjang lah diceritakan. Tapi sanajan dari jam itu tetap salah satu umpama dalam awal yang bahagia boga saraki anu bager anu soleh. Lain saraki tukang mabok. Ya. Lain saraki tukang main lain. Saraki kumaha anu bisa melindungi kehormatan seorang istri. Ya. Nu kadua wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Cepetin bala. Yang kedua, salah satu ciri jelema bahagia hirup tenang, rezekina aya di daerahnya. Lamun orang rumpin teh mah atuh dirumpin, lamun orang rumpin teh mah ya minimal daerah Jabodetabek anu bisa nggalpe balik. Sehingga manehna bisa mengontrol anak dan istrinya di rumah. Ya. Ketemu orang. Oh, urang dahar jeung gurame atuh pamajikan jeung gurame. Oh, urang dahar jeung lemas, pemajikan jeung lemas. Urang dahar jeung usang, pemajikan jeung usang. Ieu bobo. Balik ke parah mah terus sultan.
Tahu ya kabaturan? Di mana Sadul? Di Longcong, ada ke Sultan. Ayo, ayo sepesentuh. Foto apa enak? Apa? Cumi, rendang. Ayo balik ke tangkai, macam pemajikan. Mau tokol garing. Mana oleh kakak cina. Oh pinang naon? Pinang tongkol, punya pinang cairan. Orang nanti bawa itu rumah bisa, tapi nanti pemajikan orang tidak bisa. Makanya sekali-kali ada pemajikan weekend. Setuju ibu, setuju lah pasti. Ya. Kamana weekend nak turun jauh kalinya bayar kali masalah. Anu murah. Tuh. Ulah iman cina cik pamajikan yang kuih cina kakak boro-boro kami mengalpon cina kencing duit sayang duit coba cara batur dua tuh kan itu ayo gitu siang ke mana anak hina pasti ya jadi tipnya sederhana yang penting orang bisa melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Keduanya namun sebab nanti cantumkan dina yang hadis rezeki ayat di daerah sebab simkuring pengalaman ayah hiji pemajikan kurang rumah apartemen boga ya kencing bohong teh teh boga pom bensin doang mobil Alfa tuh ya teu nyakoy Alfa tuh mahal wae ya mobil godang doang oke bisa kana mobil koe anu harga bana ge lah saharga mobil Vixen ya motor Vixen. Tapi begitu ditanya Bapak, ibu kebutuhan sehari, saya udah alhamdulillah cukup Pak Ustaz. Kenapa? Karena saya setiap bulan itu ditransfer oleh suami saya 20 juta. 20 juta sebulan? Iya. Emang suami ibu kerja di mana? Suami saya kerja di Qatar. Qatar? Tahu Qatar? Cicangkal lah itu. Ya. Anu kamari presiden nang Solo. Jadi Emirat Arab tetanggana setik. Atau aja daerah sumber daya alam kaya di situ. Tapi tetap mereka. Kenapa? Cuman suami saya itu pulangnya 3 tahun sekali. Pertanyaan anak duit loba, tapi salahnya jarang balik. Kurang senang. Pada saat ibu yang penting lamun suap pamaji selaki aing ke kawin deui ditunggu kawin deui. Ya, gitu. Jadi mikir banyak gorenganan ngeunah mah tuh hormat tuh. Salat ngaji paling keleur ka toko. Senang hati. Teu naon deui. Salajan mah boga duit puluhan juta, tapi teu tenang eta hirup. Maka kurang tepat lo menaik jelema cenah tandana bahagia teh lamun boga duit gepokan dan Soekarno. Digepokan dan Soekarno, tapi sapoe diimpus, nggapoe diimpus, ganti oksigen, teu senang tetep. Ya. Bandingan jelema biasa-biasa bae urang sanajan dahar jeung uyang make endog geunah bae. Ya. Nah, yang ketiga yang pertama punya istri yang solehah, yang kedua punya rezekinya itu tidak jauh, masih di daerah. Yang ketiga wa ayyakuna auladuhu abror. Yang ketiga punya anak yang baik, punya anak anu bagus tau nak? Bagus akhlakna, komo imam keur bagus rupana nya kaset, ya nya heran, nya bagus anaknya. Ulah ieu mah masya Allah anak yang mau pulungan. Alhamdulillah minda. Termasuk jore, hidung, ya, coba ciluhan bae, kakolot ngelawan. Tanya sih ada ya. Tidak sedikit orang tua yang pusing memikirkan anaknya. Masih dalam memikirkan. Tidak sedikit orang tua yang dicelakakan oleh anaknya. Loba. Borone di akhirat, di dunia kene ku Gusti Allah geus dibuktikan. Ya.
Saya gue pernah ngapna dong yang gering di rumah sakit UKI. Ya, yang UKI Universitas Kristen rumah sakit ditanya. Begitu datang kadinya ibu-ibu kecil itu. Ibu kenapa bu? Anak saya. Kenapa anaknya? Anak saya itu lagi dirawat. Sehari itu bisa memakan biaya itu sekitar 3 juta. Sebentar di sini udah 2 minggu. Kalikan saja 14 kali tilu. Sabaraha itu nyaman. Ya. Emang anak ibu kenapa? Anak saya itu sakit karena sudah narkobanya itu dalam dirinya itu udah kayak sakau gitu. Jadi luar biasa, canggulnya bisa overdosis. Ya, di ubaran sulit untuk cager. Jadi ubaran anak ngadu akan pae teu bisa. Ayo di ubaran lain setik duit. Jadi ubaran anak. Sana jangan anak salah kalau makarunya baik. Sampai di mana kau itu kata? Biak itu. Ya. Akhirnya di ubaran kurang gitu baik. Jadi ubaran kurang isi dosa. Ngadu akan mau berapa beres ya? Tuh bisa orang tuh mana? Ulah sama akan mau batu. Ya. Coba tak senang. Nah, di dunia kene geus dibuktikan ku Gusti Allah. Ngomong kene akhirat. Makanya ya tina momen iya orang, masya Allah. Saya untuk mengajak supaya orang naonnya berhenti sejenak orang memikirkan kesibukan orang, pikirkan masa depan orang aja anak orang. Supaya apa? Supaya orang selamat di dunia, selamat di akhirat. Bisa jadi lamun anak soleh mah innallaha yastaghfiru, Allah ngahampura dosana orang tua. Allah innallaha yarfa'u, Allah ngangkat orang tua istighfar waladihi, sebab istighfar anak. Ya. Jadi lamun umpaman orang boga anak soleh, boga anak soleh, anak bener, ibadah rajin, ngadoakeun urang, atuh bakal nyampe kana ka urang. Sing mangiwong teh amat tadi ku lamun cenah kudu-kuduna urang ya. Sing mangiwong dan si goreng. Orang cina cita ngadoakeun batu, cina dikuda mau korek terus ayangnya gitu. Iya, itu memang karasa udah ujian dunia mah. Lamun udah ujian materi, adinya. Nah sebabna modal masa terima gak sama juta meh. Tuh, lamun udah materi. Tapi karena orang mau dituntut ku Gusti Allah supaya belas kasihan antara orang jeung sasama, ulah mikirkeun kana kitu. Boga teu boga datangan ya kesehatan orang. Tanya. Jadi kembali kepada tadi orang. Cik, yuk anak orang. Ulah sok terlalu bangga teuing jeung ulah sok ngerasa cukup sebab anak orang di sekolah. Ya, arta macana ustaz jeung murid cenah mempromosikeun hal muawanah bae lain. Teu kudu ngaji di dieu bae, deuk ngaji di kaler, deuk ngaji keluar, silakan. Sebab naon? Sebab lamun geus ngaji mah ieu anak geus ngaji jadi jelema bener, jadi jelema soleh, manfaat yang kakawengan. Makanya sing kuring sok rada lamun aya nu ngadu, nu aya telepon atau bertatap muka langsung gitu. Cenah sok aya ustaz pasaing-saing naon? Pasaing-saing berkat. Anu masyarakat geus paling ter. Sing kuring diundang keluarga lewat itu. Ustaz na 8 kardus geus disiapkeun. Pinter jamaahna. Geus eueuh gimana paparebut berkat. Ya. Cenah parebut anak murid, deuk naon kudu parebut anak murid. Nu penting mah murid di mana ge ngaji? Di dieu ngaji, di ditu ngaji. Aing geus bener mah eta murid, hirupna bener, kabehan ge bener, beunang berkah lamun urang. Sakitu. Ya. Yang terakhir. Wa ayyakuna khulaqahu sholihin. Jelema cirina bahagia campur baurna di lingkungan anu saleh. Campur baurna ngahijina eta jelema jeung lingkungan anu mengandung unsur positif. Ya, aya ngaji datang, diundang ngariung datang. Ya,
dindang nyolatkeun untuk komo kamu berjamaah katinggalan gitu make samping kesalahan heuh anjing ini sepeda ya telel beda aya di rumping mereka nyolatkeun main tetap tapi santri kuring mah di Jakarta teu hayang kan sholat asar main geus ngajogrok balik kurang moal jalan jangan kamu jangan uploadan cik batur kuring teu di diturang itu besar kene mending orang di Jakarta kan secenah tuker make duit tuker make duit ya mah kuburan 3 juta jadi duit oke ayeuna Jakarta lamun naon cenah makan deuk kuburkeun ya sabaraha mahal ya secara materi selalu baik lah bukan nu penting mah deuk di mana ge maot nyana iman Islam. Kembali kepada poin tadi, jelema salah satu ciri jelema bahagia adalah lingkungan anu soleh. Bila mana ya jamaah al-muawanah anu resep keneh campur baur jeung lingkungan anu teu baragus, maaf. Simkuring teu ngalarang musuh. Ya syukur gitu, Bang musuh politik mah. Paciliak datang musuh. Silakan musuh. Tapi ketika musuh jadi ajang permainan, apalagi sifat taruhan, bahaya itu. Makanannya PT simkuring lain dihirup kan musuh lain, lalu dihirup berarti apa jalan? Lain, silahkan orang bermusuh di setu, yang silahkan. Bahkan Nabi tambah juga ngomong kagum TNI kita diizinkan musola di setu. Bener tidak di musola. Lamun musola na aya, warung kopi na aya, warung nasi na aya, debat terbalik itu poin kenapa? Sebabnya mau curiga, dek musola, aya dahat, aya warung na, nu penting nu di imah kabagian. Oh, mau dicuriga. Nah, lamun kuring itu ngomong, lamun eueuh nu ngomong, ketika ada suatu komunitas, ketika ada suatu perkumpulan, di situ mengandung unsur maksiat, lain bapak-bapak doang rusuk-rusuk ditegur. Kami supaya macam kita ditegur ke Gusti Allah. Bukan, kunaon saya cicing baik. Dengan kita tadi saya tuh, nyawa nama Gusti, kunaon, lamun diomongan kalangan manehna. Ayeuna geus diomongan orang deuk nurut deuk dengeun silakan. Ya. Silakan. Acan eta kumaha cenah usah eta masalah musuh kitu cenah ada unsur judi atau tidak unsur judi itu ada hukum yang mengatur. Lamun urang resep musuh cenah yang laut teu ka hati salat masuk dibikeun. Tapi sanajan kuring geus ngomong kieu engke mah cenah moal per lah ping awi cenah. Ulah kitu. Eta kan men teu kesan. Ya. Supaya naon cik tadi teh urang hindari lingkungan yang mengandung unsur maksiat. Sebab lamun lembur suatu kampung geus aya unsur maksiat anu dibiarkeun engkena lain rahmat Allah nu turun malah siksaan Allah nu turun. Sanajan di dunia kene karasa ku urang. Baheula mah hayang gabus tinggal kagiram doang urang. Mau janji kita ger sampai menang 4 menang 5. Ya. Ayeuna urang yang betok ge hese. Betok nu heuras, bro, hese ka betok di situ. Jadi tua. Ya. Eta disati lomana geus dicabut ku Allah berkah. Coba urang. Simkuring keuletik di mana aya kacapi di ider-ider didadangkeun. Keuletik, ulah zaman kaisa nu di zaman kuring keuletik di mana aya kacapi di ider-ider. Aya yang kacapi ge lembur urang hese. Sanajan aya ge beok monyet di ditu. Tah, lamun urang bertafakur, engkena mengaktifkeun rasa urang. Teu nyari kapakuran poe mah eta alam orang yang bikin bikin sulit. Apakah alam sudah tidak bersahabat lagi dengan kita? Kan terus ditanya deh orang ditanya deh. Oh, kamu tidak bersahabat lagi alam. Apakah saya yang salah? Apakah alam yang salah? Mana mungkin alam salah? Kenapa? Alam itu ciptaan Allah, tapi dia tidak bisa bergerak seperti manusia pada umumnya. Yang menghancurkan alam manusia apa alam sendiri? Terus kurang pertanyaan-pertanyaan eta ketemu. Oh, begitu mau benar. Naon sebabna? Kalau kita tidak tahu, kita tanyakan kepada rumput yang bergoyang.
ahli Allah tanya. Nah sebabna saeutik lobana nikmat yang keberkahan ku Allah dicabut gara-gara naon? Gara-gara orang-orang yang geus sulit untuk nutupkan hukum Allah Subhanahu wa taala. Tanya ulah pundung lamun urang keur ngaji pengajian. Aing ngaji ka kagauran teh kana neraka, beuh cenah neraka. Cicing mah ngaji cenah ngajak ka urang cenah ngajak pidu itu. Nah, tanya. Tapi lamun dibulak-balik urang, dibulak-balik dipikir, kabeh karunya intina mah. Karunya lamun tukang ngaji asup ka surga, pagi ge ditanyakeun eta leo ka mana sih? Di surga ka mana ya leo? Nu sila dejol be aya. Di mana bae teh? Itu cenah tos kitu kukum baheula. Henteu lilah ki cenah. Setengah poe dunia, setengah poe akhirat. Sabaraha tahun cenah. Tapi masih mending karena aya iman aya harta kitu yang kakinya. Nya, makanya orang salah satu cara memperbaiki hidup orang supaya tenang ala bidzikrillah tatmainnul qulub, lobakeun zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nya, lamun urang hirup aya berkah. Jangan orang geus ngaji, tapi kok cenah geus dibere solusi Al-Qur'an, geus dibere solusi hadis, tapi kok hirup urang teu bae. Cenah rezeki babari, tapi kok hararese. Berarti aya keneh nu halangan antara urang jeung Allah. Naon nu halangan? Tidak lain dan tidak bukan adalah dosa. Sebab cek Kanjeng Nabi ada satu dosa. Inna minaz dzunubi dzunuban. Tina setengah dosa, aya satu dosa. La yakruha shaumu wal hajju. Teu bisa dikibaratan, teu bisa ditebus eta dosa ku salat, ku haji, ku puasa illa bihumumil ma'isati, terkecuali bisa ditebus ku sebab karupokan hirup. Jadi aya dosa anu teu bisa ditebus ku puasa, aya dosa anu teu bisa disebut ku salat, aya dosa anu teu bisa dihapus ku haji. Keun eta dosa bisa dihapus ku naon? Ku jalan Allah musingkeun ka urang dina naeun rezeki ka hirup. Oh berarti aing diubah ieu teh kariku aing kenutupan dosa aing ka Gusti Allah. Tinggal kumaha urang? Tinggal taubatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aing mah cenah teu boga dosa. Cik saha? Sakelas Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sok naon Kutubul Auliya, pimpinan para wali. Anu ku urang sok di mana-mana cenah sidaqaul auliya sidaqaul. Eta kan pimpinan para wali tapi tetep ngaku boga dosa. Bahkan dosa nanti nasamakan sagede jabal Uhud. Tapi sebaik-baik manusia yang punya dosa adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sok dibacakan nya la ilaha tulil firdausi sering ada waktu baca eta, insyaallah mau teu ragu deui bakal nyenak iman Islam. Tasa kitu bae, sateakeun aku abdi ditutup sumambi keamanatan kupun rai Ustaz Asdi karena antena masih di Cirebon dalam perjalanan pulang. Lantas di Solo Haul Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi mualif Simkuduro orang tadi kurang dibaca maulidnya. Bang urang nu dina YouTube kamari pas maulid hari Rabu. Nyen kabulin lagi masyaallah. Kok kabulin sih atuh biasa ngarkenya doang kan. Ya eta Jakarta, itu sih Jakarta mah. Kabeh Habib yang suka maulid baca Simkuduro datang di Kalimantan, di Sumatera. Tapi pernah kan itu. Ya mudah-mudahan orangnya bisa kalaksanakan jadi itu. Ya, jadi tadi sauna
kita macakeun sanad. Naon aya sanad? Sanad teh mata rantai. Mata rantai ieu khusus untuk anu penting ayeuna mangiwong anu bade lungsur ke ieu pondok. Insyaallah nanti secara sada akan dipasrahkan dibikin kuat. Tapi simkuring karena harus sebagaimana tahun lalu Mang Sobri kudu dibacakan orang. Jadi mata rantai sanad ngaji. Lamun kalau ngaji nanti sakot ya hari ngaji nanti sakot ya Rahman. Rahman ngaji lurah jadi bupati terus sampai ke Presiden Jokowi. Nah, kos itu tuh bedanya. Lamun di dia Al-Ustaz Hasbi Allah ngajina kasehuna Aa Alimuddin Ardabili Kakapang. Terus ngaji deui ka Haji Ahmad ka Sayyidina Ki Haji Ahmad Tabarawi Al-Inayah masih di Kakapang. Nah, di Kakapang kaditu ka Sayyidina Al-Haji Muhammad Badruddin Al-Wadayani Warudoyo Sukabumi. Nah, terus Sayyidina Al-Haji Ahmad Inayatillah Ibni Haji Abdul Aziz Al-Wadayani masih di Warudoyo. Nah, di Warudoyo ngajina ka Sayyidina Ahmad Satibi Mama Gentur Cianjur. Nah, Mama Sayyidina Satibi ngaji ka Mama Ahmad Sujai Mama Gudang masih sama orang Garut. Nah, di Mama Gudang ngajina ka Syekh Hasan Mustafa. Syekh Hasan Mustafa ngaji ka Syekh Zainuddin Al-Mari bagi Sohibul Fathul Mu'in. Nah, ngaji deui ka Ahmad Syekhuna Ibnu Ahmad bin Hajar Al-Haytami Sohibul Tuhfatul Muhtaj. Guru nade Syekh Zakaria Al-Ansari Sohibul Fathul Wahab wa Asnal Matolib. Ngaji deui ka guruna Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani Sohibul Fathul Bari sareng Sohibul Bukhari. Ngaji deui ka guruna ngaranna Syekh Abdul Rahim Al-Iraqi Sohibul Tatimmatil Muhimmat. Ngaji deui ti guruna ti Syekh Alaquddin Al-Itar Sohibul Syarul Umdah. Ngaji deui ti guruna ti Syekh Muhyiddin An-Nawawi Imam Nawawi. Ngaji deui ti guruna ti Syekh Izzuddin Ardabili Sohibul Anwar. Ngaji deui ti guruna ti Al-Imam Muhammad bin Yahya. Ti guruna ti Al-Imam Ghazali selaku Hujjatul Islam Sohibul Ihya anu boga kitabnya pangarang kitabnya. Ngaji deui ti guruna ta Al-Imamul Haramain Sohibul Kifayah kitabnya An-Nihayah. Ti guruna deui Al-Imam Abdullah Al-Juwaini Sohibul Tafsirah. Ti guruna Al-Imam Abu Bakar Al-Qabar Kabir Sohibul Takrib Syarh Mukhtasar Mazani. Ti guruna Al-Imam Ibrahim Al-Maruji Sohibul Tawasud Baina Syafi'i wal Mazani. Ti guruna deui Al-Imam Abul Abbas Ibnu Suraid Sohibul Mukhtasar Al-Mazani. Ti guruna Al-Imam Abu Sa'id Al-Anmati. Ti guruna Al-Imam Ibrahim Al-Mazani. Ti guruna deui Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Ti guruna deui Al-Imam Malik bin Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Ti guruna deui Al-Imam Nafi tabi'u Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, ngaji deui ti guruna ti Sayyid Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, Sayyid Abdullah ti khalifah nomor kadunya eta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab bisa ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bisa ti malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril di mana? Di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyambung. Makanya cenah pesantren cenah kunaon sok aya istilahna kegiatan walimatul takar supaya sanad keilmuan itu nyambung. Sebab laulal isnad laqala man syaa masa. Lamun teu boga sanad ka guru atau ngomong ngacaprak teu puguh. Pada itu guru oke. Di mana sebenarnya? Di guruna. Guruna saja di guruna deui. Guruna di guruna terus. Tanya simperin atas nama keluarga. Ya. Kamang iwang khusus mudah-mudahan ya sing dipasihan panjang umur. Ya, mudah-mudahan ilmuna berkah manfaat dunia jeung akhiratna. Panggih kebahagiaan dunia jeung akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadana jadi. Mang Yong nama.
potos